Bismillahirrahmanirrahim. Dina kitab Tuhfatul Atfal karangan Syekh Sulaiman Al-Jamzuri ayat bet wa azhiranna lama fi'lin mutlaqan fi nahwi qulna am wa qulna wal taqo. Kudu ngizharkeun lam dina fi'il qulna am kudu ngaidharkeun lam dina fi'il kulna am kulna wal taqo eta misil. Misil teh naon? Misil teh conto. Tah. Anu rek di naon lain ditanggapi atunya. Anu rek dibahasna nya. Nyaeta bahasa mutlaqon. Wa azhironna jeung kudu ngaizharkeun nyaan anjeun ngaizharkeun teh ngajelaskeun maca jelas lama fi'lin kana lam nu aya dina kalimah fi'il mutlaqon barina mutlak lam nu aya dina kalimah fi'il sok disebut lam fi'il eta teh dibacana teh mutlak kudu izharnya naon isi kamutlakanna teh. Eusi kamutlakanana teh nyaeta pinahwi kulnaam kulna jeung il tako. Eusi kamutlakanana teh kulnaam kulna jeung il tako. Tegesna dina piil amar, dina piil madi jeung dina piil kul piil madi piil amar piil mudhari ayat teh yaltaki bisa nya dina piil madi piil mudhari piil amar eta isi kamutlakanna. Jadi kudu dikumaha, kudu diizharkeun saperti kencanto kul naam aya lam dina kalimah fiil amar qala yaqulu kul maka macana teh kudu kul naam diizharkeun tegesna lamna dibaca atawa kulna oge kudu diizharkeun sabab lam fiil sabab lam aya dina kalimah fiil buktina fiil madi katerapan ku domirna gitu domirna peta kalimah al-ghair atau mu'adzum nafsa. Nukahji nukatilu lafad iltako yaltaki tah. Eta oge akur henteu dibaca itako yattaki tapi iltako yaltaki. Naon sababna? Sabab lam aya dina kalimah fi'il. Itu lam aya dina kalimah fi'il. Lamun disimpulkeun di mana-mana aya lam nu eta lam teh ayana dina kalimah fi'il barina mutlak eusi kamutlakanana rek fi'ilna mah fi'il madi fi'ilna mah fi'il amar atawa fi'il mudore maka lamna kudu diizharkeun alias dibaca jelas kul na'am kul na jeung il tako. Nah. Tapi sabenerna lamun teamah taliti lain berarti anu nyebutkeun wa azhirona lama fi'li mutlaqon henteu taliti jeung teu apaleun lain berarti musonib teu apaleun tapi musonib naon secara bertahap ngabejakeunana henteu sakaligus dibejakeun sapertikeun dina nahwu mah huruf jar aya salapan dina jurmiah asup kana alfiah jadi aya 20 tah sapertikeun kitu tah ieu ge dina tuhfatul atfal bahwa lam fi'il teh kudu diizharkeun bahkan mutlak tapi lamun teh mah asup kana matan al-jazariyah ternyata aya anu kudu diidegomkeun berarti ari kitu mah henteu mutlak izhar kitu aya anu kudu diidgomkeun mana anu kudu diidgomkeun teh
sapertikeun musonib Syekh Abil Khoir Samsudin Muhammad bin Muhammad Samsudin Al-Jazari nerangkan atau ngejelaskan dina salah sawiyus petna wa awalai mislin wa jinsin insakan adgim kakul robbi wa bal la wa abin nyaeta dina nalika lam piil tegesna lam anu aya dina kalimah piil mayunan salah sahijina dua huruf hiji mayunan huruf lam nomor kedua mayunan huruf ro mayunan huruf lam seperti kan lafad kul laukana dindinya aya kul anu mana dina kul teh aya lam lamna lam fi'il sabab lam aya dina fi'il amar kaharepna aya lafad laukana didinya lamna henteu diidharkeun balita diid gomkeun asalna kul laukana jadi kul laukana ari eta alna ka kuping keneh al anu ka kuping atawa lam nu ka kuping nya eta lam tina lafad laukana lain lam tina lafad kulna gitu. Lain lafad lain tina lafad kulna gitu ta. Mana buktina bahwa lam bahwa anu ka kuping teh huruf anu kadua na lain lamna dina contoh hiji deui lam nu aya dina kalimah fiil amar sapertikeun kul mayunan huruf ro sapertikeun lafad kul robbi dibaca kur robbi lamna teu dibaca sabab diasupkeun kana naon kana huruf ro kapan eta lam aya dina kalimah fiil ceuk tiheula mah kudu diizharkeun kitu da mutlaknya memang secara umum diizharkeun ngan dikajabakeun dina nalika lam fiil atawa lam nu aya dina kalimah fiil bahkan lain dina kalimah fiil wungkulnya mutlak ieu mah lam di mana-mana lam mayunan huruf ro maka eta diid gomkeun terlebih lamna sukun seperti kan lafad kul laukana jeung kul robbi sanajan eta lam teh aya dina kalimah fiil sanajan ceuk diheula mah wa azhiranna lam fiilin mutlaqon ngan pedah aya lam fiil anu wajib idgham nya eta di mana-mana mayunan lam jeung mayunan ro cekap.